Ah, guys, Bang Jagong lagi di mana eh? Naon ari sia atuh ngaganggu wae. Abah, Naon? eta jejer saha, Bah? Eh jejer aing dicekal lagi ku aing ngersian. Ini halus gitu, Bah. Tuh. Nyawa teh. Di pawe ieu teh. Manya weteh warnana hejo. Tah, tingali. Eupan weteh, jejer weteh. Pan sae eta, Bah. Ngan beungeut sia jadul. Ngaganggu wae sih korek nguseup sama goblok ah. Bah, di mana, Bah? Nguseup di mana, Bah? Di dunia, Nggak apal. Lah mana dunia nak? Di Baladan Dewa. Baladan Dewa. Di Pak Haji. Oh, di Pak Haji. Aya naon ieu teh, aya naon? Tah, ieu Pak Haji. Ieu teh. Tah ieu. Naon? Tah, ieu Pak Haji. Aya abang. Bang Jagong lah Pak Haji. Ieu, abang. Da apa? Oh. Lain kudu balong na ieu. Jejer anyar. Anyar atuh. Jadi dua jeung itu tuh. Ah, mantap. Ngani mancing ngelehan wae goblok. Wios dah hiburan mancing. Hiburannya. Hiburan Bang mancing. Jadi yang paling indah itu ketika mancing di Baladewa, indah, nyaman, tentram. Jadi Baladewa kekeluargaan. Kekeluargaan eta. Silaturahim, terus rehat panamelan maka di acara lagi jam 2. Jam 2. Jadi sersan di dieu mah. Serius tapi santai. Sabaraha lapak, Bah? 22. 22. Da 28 mah kudu ngagariri belah ditu. Aya di pangberokan opat. Pangberokan teh. Mah geus kamera wae era teh. Kamera kamera nu Pak Haji, kamera emang Pak Haji abah dia kasep kieu ayeuna jaketna alus Pak Haji. Sae. Ieu na ge aing mah tah. Jersey na ge moal balik tah. Tuh. Jersey moal balik tah. Tah. Guys, lah guys. Pana esen jagong. Pokona dinyakeun ayeuna mah. Dinyakeun pemancing mah atributna ge sama atau anggota ge atribut kudu komplit. Anggota naon? Anggota ojek. Moal balik. Sampeyan wong Jawa. Wong Jawa. Ora iso lagu Sunda. Iya. Ora iso, Pak. Runtuh teh nyaho runtuh. Runtah atuh lain runtuh. Iya, ngomongkan teu nyaho ora iso. Ora iso. Asia goblok lagu naon nyaho. Wah, naon lagu Jawa sing pirang apa? Jawa apa? Hah? Barel lagu apa? Si Barel doang. Nu bieu, nu bieu. Nu bieu. Barel barel iki sawerane akeh. Yo, sup sup. Dina didu di dane nyanyi tadi lagu tadi yuk. Yang penting dangdutnya aja aku yang ini ya. Yo, yo main aja tutak udah dulu ya. Guys, goblok. Dangdut. Lagu tadi, lagu tadi. Isu isu udang sare lulungu kene. Alah, kumaha? Kuring ini ka dapur mawa gelas ninyu kopi. Alah, Nu nyanyi nyawer tinggal nu nyanyi nyawer. Ngamparkeun udu jeung porsi. Beres. Pas rek ngarebut kopi. Sakolepat asal ngimpi. Ya, Jadi inget ka mantan, jadi inget ka mantan, direbut ku babaturan. Di mana mimitina di paru di kalapaan. Ih, saicana walungan. Heeh, bener. Sup. Dasar goblok. Naon? Babaturan da jiga setan. Jadi inget ka mantan, jadi inget ka mantan nu direbut ku babaturan. Goblok. Di mana asalna, di mana mimitina, ujug-ujug inget mah ya wes wes wes. Wis wis wis. Ya, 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 wis. Dia Bang, thank you ya. Ya, thank you, thank you. Sukses, sukses. Ya. Mah balik balik ya. Jadi cari kangen. Macam lagu runtuh. Aing lamun lain ke dunungan da. Harayang teuing aing mawa kopi ti lantai hiji ka lantai 3. Nyeri suku jeung naon cek urang mah. Cokot ku sorangannya da jag-jag keneh. Eta urang. Jeung tunuh keneh jeung naon. Ieu teh ka lantai 3 ieu teh. Nyokot kopi teh tuh. Gawekeun we. Sukana jogong hayang kopi. Penyokot hiji ka lantai handap. Manehna mah bobo we. Ayeuna jeung panas jeung naon goblok. Hah. Ya. Kopi-kopi bobo cokot ku sorangan da jag-jag keneh. Seuri. Entah. Nuhun Ujang, aduh. Mun lain kadunungan aing teu sudi teuing. Aing bisa sarapan gugah molor teh nya. Nuhun. Udah molor aing goblok. Teu nuhun kumaha. Kopi anjing-anjing. Jeung lapis bersusun. Lapis legit goblok. Aduh. Mal baleg. Mantap. Tarik ditarik. Tah, kaing di paraban ku Sultan tinggal itu. Sultan ti Kajang, bos kiripik. Bos kiripik Cikajang ngeusian terus tuh. Tah, sok atuh alungkeun. Sok. Gung. Tah. Oh, galade lauk lagi euy. Oh. Tuh. Sultan Cikajang pokoknya mah mantap tuh deusian deui. Oh, ai Sultan mah can bebenangan, guys. Tuh, anjing anu lalajo ge mah. Jeung kabur nu lalajo teh. Mantap lah buat Sultan, thank you atur nuhun. Oh, deusian deui. Sok jang ka dieu papailogna. Ah, dinya pelakeun sok. Sing adil sia teh Agus. Kata di dinya we sia teh, ieu kasih sia. Sok tah tuh lok rege geleg deh. Oh. Tah, sok kalungkeun Gus. Sakilo hijinya. Mi. Mi. Ka mana binya? Aduh, ampun. Itu nu rek ngajual daging kurban kumaha ieu teh. Mi. Astagfirullahaladzim. Teu diangkat. Mi. Aduh, aduh. Astagfirullahaladzim. Ieu saya di dieu deui wae jelema ieu. Ini teteangan eueuh tadi. Adon selfie. Ngan teu bisa teu selfie sakedeung kata teu nyieun piti TikTok sakedeung. Ditinggalkeun sakedeung juga eueuh we ka mana teu aya taman selfie, teu aya helikopter keur cicing selfie, aya mobil selfie. Ngan teu bisa selfie. Sapoe we eureun. Ai maneh kunaon datang-datang jejor. Kesel itu ner kajual domba kumaha nu nungguan kita tadi. Nya tinggal abuskan ka imah mimi. Abuskan ka imah naon pan candi duitan atuh itu nungguan jeung lagi kurban. Oh, aing gong can maya. Oh, nu itu nu nungguan benar domana. Pamangke heula atuh aing teh. Cing ieu bere kesenangan, ketenangan keur aing gong. Sapoe we aing menta tanpa maneh. Pamane tanpa maneh tadi teh gong tungguan di desakeun ieu domba ieu kapilih ku mimi erek kurban isukan. Kalah kali lah kita tadi. Mantong ni bobot deui kotor atuh. Naon make jeung amak-amakan ka aing atuh. Itu tukang domba nu nungguan. Ayo ku aing dibayar sekali. Bayar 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 weh. Kurilingan 2 kali ngarasa. Maneh. Tukang dong. Naon atuh jeung aing? Sia naon nih goblok. Dah sia mah amak-amakan wae atuh. Tong domba. Tadi ya jalan mah. Ka mana? Tadi ya. Taramere. Cap jahe, si mereka hese, si gabung. Itu tukang domba nungguan karunya. Siga bagong. Hah? Jagong. Oh, jagong. Balik. Heeh. Coba ieu cing aing teh hayang popotoan heula. Fotoan-fotoan itu kok anu ngejentul foto nu modal ge foto we ti dikna. Nu modal mah moal dipoto atuh sia teh gong. Cing sabar heula. Aduh. Aing capek gong. Karasa asam urat karasa tah. Teu aing mah jagjag tah maneh nu boga asam urat. Nya ketang. Loba ngadahar wae ieu sia mah jeroan. Jeroan naon? Jeroan pamajikan. Urang tukang domba nungguan. Kela atuh capek gong kela aing teh ngareng heula. Itu nungguan. Kela mang dagoan, pangora aing kada duit gaya di aing atuh. Bae dijual ka batur eta domba. Eh montong sia teh hayu. Nah atuh yuk. Riweuh. Mata ketok sabi wae moal balik. Heeh, maneh da maneh kata. Ngaganggu wae aing. Kumaha dong mata kakak dijual ka batur ai sia. Abah lila wae aya nu deuk meuli ku abi dijual we itu mah cash, abah mah kan. Lain cash-cash kan urus jang sakedeung nang si Mimi kayak dibayar. Tuh kemarin geus dibawa. Ah aing dicarekan ku si Mimi aing maneh kumaha dijual tuh mang. Oh, duit lah lila nya. Lain duit lila teh kan tanungan sakedeung kan aing teh tinggal duit. Oh, butuh duit. Tuh si Mimi aing ah aing si Mimi aing. Si Mimi datang kumaha domana eueuh. Teu dibayar ku ieu na. Nih, naon? Domana ku abi diical ka batur. Naon? Di domana geus dijual atuh. Astagfirullahaladzim. Ah, kajanjina duit. Kita nungguan sakedeung urang nyusulan si Mimi. Aya bi urang lupa domba geus sawak dijual ku sia. Tuh domana cenah make jeung dijual. Kan geus perjanjian bareng Mimi kasih jago. Ieu cenah bade mayar anjing-anjing tapi di antosan jam sakieu teh acan mayar keneh. Kan aing gawe heula atuh cing atuh kudu toleransi. Ya jadi tuang domba teh sia teh para aing geus janji rek nadagoan si Mimi sakedeung. Dagoan ku aing dibayar. Kalah begitu aing ka dieu udah mana-mana eueuh kantun tapak masang tai na. Dalila atuh da abdi. Jadi kumaha ieu aing kurban isuk kumaha? Anu seep domba gitu. Hah, apa tanggung jawab Tanggung jawab sia goblok. Ah, Mimi kan nyarakan ka atuh. Aing isuk dek meuncit naon? Teuing atuh datang, da ku sia dijual atuh. Abi mah teu ngiringan buah. Sia kan nu goblok eta tanggung jawab. Deneng, deneng sia. Mana kudu tanggung jawab balik jeung aing ayeuna. Aing eueuh peuncitan keur kurban. Sia nu ku aing. Embong ah, embong diponcir. Bongana sia. Bae neangan domba penting ayeuna neangan da loba nu keneh nu dagang meureun. Si goblok gak dijual tukang domba goblok. Sia aduh anjing dicarekan aing. Sia aing mah aing sia. Ah, aing ah. Eueuh tuh aneh aneh penting ieu. Lamun meunang naneng, lamun henteu aing dek meuncit. Tanggung jawab rek meunang penting loba keneh dagang malaman takbir ke bisa keneh. Bagus malaman dan eta ge salat Id bisa. Oh, aing mah hayang meuncit isuk, maneh ku aing dipeuncit. Mi, mi atuh mi ampun mi. Ih, salah jalan goblok. Mi atuh mi untung amak mi. Amak amaknya amak atuh Tuang aing. domba goblok ku aing tuang domana tinggal lamun kapanggih sia ku aing diadukeun sia tah goblok. Ah, beureus. Beureus soleh. Aing ka jengkel, aing teh ka maneh teh gong jengkel teh nyaho teh. Sakit hati ini. Moal balik. Mimi moal balik. Maneh moal balik. Ada nang domba. Domba di mana? Pencit ke awak sorangan. Maneh ku aing kudu dipencit sia. Tok naon deui? Lamun ari pencit jeung saha? Aing jeung si jago. Ah ulah. Nah, make jeung nyabak aing. Nah, ulah. Nah, takut jauh. Takut jauh? Takut dipencit. Nah, ayo atuh. Ke mana? Jalan-jalan dong. Maneh kan rek dikurbankeun ku aing. Allah. Ieu jeung ka rumah aing.